Brung siap. Sindiran sindir samping gonjangan sisil orang sindiran balik budaya orang berang nalala jowayang hayu urang sindiran narik sabudaya urang jalan kasoreang indit nawalan banjeang sindiran pisan itu meni acara rame kieu asal loba penonton kieu tuh nu dagang gen meni asa ngajalajar kieu lampu cararaang cigana teh aya Bu RT Pak RT Pak RW nu kararasep nu garelis aya bugemoy aya bapak-bapak ibu-ibu aya naon ieu nah teu apa kan ieu teh keur imtihan santri madrasah Al Islah dina acara nah teu apa kan ieu teh keur imtihan santri madrasah Al Islah dina acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh gitu. Pami kitu mah atuh urang wawanoan heula cik nu pale dieu sampurasun Sampe cek anu paling tengah sampurasun Anu paling ditu sampurasun. Alhamdulillah mugia anu bieu ngawalar salam cing dipaparinan kasehatan dipaparikeun dina ngala rezekina ditampe iman Islamna dicangkeun dina pakuburana amin aya deui oh ya kene Punten nya ibu-ibu bapak-bapak ieu mah rada-rada atuh nama urang wawanoan heula we kan aya pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang abi heula ya teh meuli bawang ka Mang Yana indit hajeng si Asep tekang deui sadayana sareng hasbi anu kasep Abieun beli motor di Madrid atuh balikan deui beli motor di Madrid beli basreng meuni lada pangkeun abi dapik anu kasep keur manis kacida Abeun tarik diri togel poe kamari pamali masang togel kana togel balikan deui menta togel poe kamari rasa cendol amis teis tepangkeun abi teh deuri anu berkarisma ku paragade abian muyahan teh jeung kira-kira badana kanu rantang nepangkeun abdi sakira istri geulis herang mencrang abian jalan-jalan ka Singaparna aya payung di Ciamis cakep ujung tepang ka sadayana sareng jahra nu geulis manis abian di Balungan melaki tri teh hilap jeung kacang panjang nami abi teh Neng Fitri nu geulis mojang leunjang abian parantos garing itu jalami pancalikan togong kuda singkuri teh Najmi bentang cigag tiada dua aja bapak-bapak ibu-ibu abi bade ngilarian heula budaknya ieu sareng naon teh pun bojo Jog riet jog atuh lihat kayak itu kamana atuh cenanya budakna teh oh nih ya selalu lah ya teh tapi keula ieu teh ditinggali-tingali teh eta baju meuni asa aralus kitu aya naon ieu nah teu apa kan ieu teh keur acara Maulid Nabi Muhammad piraku ari Agustusan nepikeun ka COD sopian piraku Maulid Nabi teu meuli baju gitu ya aya pantunnya tangkal sahabat ngaran sahabi korma halus jenis ajwa hayu
ngayakeun maulid Nabi mugia nambihan iman sareng takwa. Ya ku abi ditambahan. Jinit kapasang minatroni. Pepanda jeung nujuan surabi. Hayu urang teladani naon-naon nu dicontoh ku Nabi. Ya tambahan je. Di walungan manggi batu rubi. Ngajian surat meni singkat hayu urang nyambut maulid Nabi supaya urang kenging syafaat. Tah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, kitunya hikmana dina ngayakeun maulid Nabi teh. Nu kahiji mugia nambihan iman sareng takwa. Nu kadua tiasa nyontoh kana akhlak-akhlakna Nabi. Nu katilu urang sadayana cingkenging syafaat ti mantena. Amin. Da eta sadayana teh sesuai sareng dawuhan Nabi. Man adoma maulide wajabat lahu syafaati yaumul kiamah. Cing sahaja mah anu ngayakeun maulid Nabi maka wajib eta jalma menang syafaat engke di yaumul kiamah. Amin. Mugia atuh urang sadaya anu aya di dieu sing dipasihan syafaat ti mantena. Amin. Penonton kumaha daramang? Dek naon nanyakeun penonton? Teu nyaho kan ieu teh meunang tugas sisindiran bari gogonjakan. Oh gitu. Tuh. Bisa wae lah. Tunjukkeun Der. Bintang tuh we bisanya dangukeunnya penonton. Oh, singkat Teri, babat.